Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi di dieu nuju aya di Kampung Kampung Cisuru, Desa Jaya. Jadi abdi sadaya bade ngawawancara kepala desa nu aya di Kertajaya. Perkenalkeun, wasta abdi Aji Jailani. Wasta abi Egi Firmansyah. Abi Nazarina. Mangga ditinggal, mari. Halo para wargi sadaya, jadi urang sadaya ayeuna tos dugi di bumi kepala desa. Hayu ayeuna cuang lebet ka bumi kepala desa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten Pak, migi abdi bade wawancara. Aya tugas bahasa Sunda, kumargi Bapak nuju nyase. Wios abdi wawancara Bapak? Silakan. Bapak janten kepala desa? Tahun sama di tos masih keneh desa induk Kertayasa itu tahun 2008, definitif hasil pemilihan 2012 sampai 2017 akhir, plus tambah lagi pemilihan 2018 sampai tahun 2024. Jadi tos cukup lama ya, tos 10 tahun paling selama PJS. Ya, Pak. Ya. Sudah lama ya, Pak? Kampung di dieu teh, Pak? Janten panggil sabaraha keyakinan, di antawisna aya Islam, Katolik, Protestan, sareng penghayat. Jadi kehidupan masyarakat Desa Kertajaya mah sebenarnya petani. Sanes PNS, PNS emang aya, tapi 90% petani. Kehidupan masyarakatnya memang sanes petani, sanes petani sayur gitu, tapi petani kebun. Jadi antawisna penghasilanna kayu. Pan tadi Bapak nyebatkeun seueur agamanya di desa ieu. Emang teu ieu, Pak, teu aya perdebatan apa kumaha gitu, Pak? Perselisihan gitu. Muhun. Rasanya jadi mun tos yakin karena agama masing-masing kan teu mungkin. Teu mungkin aya pertentangan, perdebatan, bagi gaduh keyakinan masing-masing. Tapi eta kan cuman dina keyakinan, sanes dina kehidupan. Pamina kehidupan kan susah, milarian agama naon susah, sama hiji. Taya taya perbentenan sih, taya perbentenan antawis kehidupan beda agamana benten, agamana benten, teu aya taya perbentenan. Jadi kehidupanna gotong royong, pekerjaan pribadi atau tapi umum sami bebarengan sih, taya beda-beda gitu. Sareng deui kan keluarga sanes batur. Agama sanes sanes pendatang, agama Islam sanes pendatang, sami-sami urang dieu gitu. Sanes pendatang nyandak agama, tapi kan tos sejarah ti kapungkurna ti serta tasana abdi lahir memang sapertos kitu. Memang teu seueur sih, cuman 10% di luar agama Islam. Jadi bagi-bagi aya Katolik, Protestan, sareng penghayat. Berarti kan lamun 10% Islam 80%. Teu seueur gitu. Kumaha cara Bapak melayani masyarakat di dieu? Melayani masyarakat mah kan tugas kepala desa teh kayak meningkatkan perekonomian wae di masyarakatnya, kehidupan masyarakat, ketentraman wae di masyarakat. Tapi lain berarti dilaksanakan kabeh ku kepala desa. Kepala desa boga perangkat, tugasnya perangkat kan ngebantu ke kepala desa. Jadi masalah pelayanan di masyarakat mah boga tugas masing-masing di antara perangkat. Jadi lamun ayeuna kepala desa melayani masyarakat ya memang melayani di undang-undang seperti itu. Tapi kan aya perangkat nu masing-masing gaduh. Nu tadi deui dina masalah keagamaan oge dina pelayanan desa teu beda-beda gitu. Sami teu beda agamana benten sareng kepala desa, tapi kumaha henteu. Teu aya perbentenan melayani masyarakat. Meningkatkan perekonomian masyarakat ya tepang kita serang kaitan sareng infrastruktur pembangunan jalan. Teu aya undang-undang kedah ngabagikeun duit di desa, teu aya, tapi ningkatkan infrastruktur pembangunan kanggo ningkatkan ekonomi masyarakat. Masalah keamanan kan eta aya deui tugasna itu bagian keamanan, perangkat desa menjaga keamanan di desa. Tapi sadayana perangkat desa dikendalikan ku kepala desa berdasarkan Instruksi di kepala desa. Di misi Bapak di dina janten kepala desa. Ngaran-ngaran visi dan misi kan kita tujuan. Tujuan kudu kacapai. Ngaran-ngaran visi dan misi kepala desa itu nginduk karena visi dan misi bupati. Jadi visi-visi dan keyakinan, menghargai kebersamaan, keragaman, keanekaragaman, sareng meningkatkan ekonomi masyarakat. Dan sami sareng visi dan misi bupati. Margi kepala desa kedah nginduk karena visi dan misi bupati. Nya bupati nginduk kanu di luhur duka eta mah. Ngan nu penting visi dan misi kepala desa kedah nyambung sareng bupati. Eta memang aya aya aturanna gitu. Margi visi dan misi kan kedah dijabarkeun tina realisasi. Namun teu realisasi kan visi dan misi bohong. Tapi panginten visi dan misi teu teu seueur teuing ya eta nu nyata ya berarti ningkatkeun infrastruktur pembangunan jalan nyata eta lah. Margi diatur ku undang-undang desa anu nyangkut kana dana desa anu dikeluarkeun ku peraturan menteri nya penggunana diatur ku eta. Jadi ya pikeun ngajabarkeun visi dan misi anggaranna aya di dinya gitu tina dana desa. Hatur nuhun kana waktosna Bapak tos diwawancara ku abi sareng ku rerencangan. Halo dulur-dulur, santos arurang sadaya. Halo, dulur, dulur, wawancaranya. Dulur, halo, dulur, dulur. Ayeuna arurang nuju ameng tuh di hutan pinus Kertajaya. Iya. Tingali. Iya. Nyari tingali. Oh. This is wonderful. Keindahan alam memang Kertajaya. Pengen kayak aja lagi.